semangat jeung ulah ebesmen. Ingat pan aya Allah nu salawas nanang tayungan hirup urang. Dunya teu loba jiga batur tong hariwang jeung aral subaha. Mending lobakeun ibadah. Hirup di dunya mah kabeh ge moal ilah. Keun jaga estu Allah bakal ngaganti ku kanikmatan nu taya bandinganna. Loba jalma nu disanjung beda dunyana luyuh layah tapi hatena paciweuh jeung kasusah. Hirup loba digogoreng jeung dinyanyari ku batur omah ulah dibales. Justru eta kasempetan keur muji hate urang. Rada nyelekit ka nu ati mah jalma karana ge jalma hirup wajar mun ngarasakeun kanyari hate. Pan ngeunahna sehat teh ku geus ngarasakeun agering. Rek kumaha ngarasa ngeunahna hate lamun teu ngarasakeun peurihna hate. Nyeun kahadean ge sing ati-ati. Utamakeun kaikhlasan hate. Meneuh maksud ngajak batur kade. Tong sagala hayang kanyahoan ku batur justru eta rumawa cilaka. Geura deukeutan Allah ku jalan ibadah anu khusyu. Geura beresan hate ku jalan lobang ngeunget dosa. Geura lobakeun kahadian keur bekal jaga urang balik. Geura itung umur etang yuswa ayeuna sabaraha taun. Geus loba amal keur bekal jaga di akhirat. Nah yakin hirup bakal salilana. Yakin moal balik. Ridho mun anak turunan urang kami digubruskeun ka neraka. Nah sanggup jeung hareupan panasna seuneu neraka. Rek iraha atuh Elin lamun lain ayeuna urang keur hirup di alam.
Bye.